Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dang deui sareng mangkingce. Alhamdulillah kanggo dinten ayeuna tiasa hadir deui mun. Sateuacanna dipedar ieu cariyos simkuring nganuhunkeun kasaha wae ayana mugia sarehat sadayananya sareng digampilkeun dina milari rezekina amin. Dinten ayeuna teh masih nyarioskeun randa anyar bagian ka-10 eta nya mohon. Kumaha lajengna ieu cariyos mangga urang kawitan. Ari ceuk ulis nembe terang geuning abdi mah yen aceuk teh aya di dieu nyatos lami aceuk teh atos lami di dieu teh parantos meh 2 sasih eta teh. Ih, nguping teh Bendara Wadana istri kamari cenah pasakumpulan nya di negeri kawadanaan saurna anjeunna teh tuh cenah kaditu ka bumi basa mulih cenah ti kabupaten aceuk teh ih teu kasondong we ngan aya wartosna aceuk geus mulih cenah nya. Yeuh aceuk meni nangis anjeunna teh nya ngadongeng ka abdi teh kitu dongengna teh. Rupina parantos nasib abdi ieu mah tos jadi nasib we ceuk kuring. Nya ari saterasna mah anjeunna we cenah kitu miwarang ka abdi ngahaja ka aceuk teh sareng sanaos kitu oge muhun upami terang mah abdi ge tangtos kaditu. Upami terang mah aya aceuk beres panginten. Nya naon kitu naon tea eta kamari aya tamu ti kabupaten meni bingung nyayagikeun tuangna aduh da nya ulis di dieu cenah. Di dieu budak keneh can terangeun deui kana atu-atuna eta teh kanggo nyayagikeun tuangeun. Nyi mantri guru deui atuh keur kabeneran teu aya deui. Bejana mah keur ngalongok putrana ngalahirkeun. Ari aceuk atuh abdi teh katamak katumuk sorangan deui. Kadua nyi komis pos aduh dibantun ku barudak. Terang-terang teh aya aceuk cenah di dieu. Nah atuh hese-hese teuing aceuk. Bro bae atuh aceuk tos biasa kitu. Kadenge budak kuring jeung adang-adang keur cacalakatak ngaheureuyan galatik nu itu. Juragat camat istri nyambung deui. Yih juragan wadana istri teh puguh teh yeuh amanat ceuk. Saurna teh kade bisi poho. Ari eusina mah aceuk disauran we ka wadanaan cenah. Kedah sumping we nya saenggal-enggalna. Saurna barang pisah teh basa ngalih kapungkur tea geuning. Manehna teh can pareng ngobrol deui. Babakuna mah atuh saurna bade aya maksad deui marasaan dang mari ieu teh. Ieu mah katitipan artos ti anjeunna. Haturan aceuk haturan keur ongkos cenah kareta api saurna teh. Sakalian we upami aceuk bade angkat mah abdi nitip ieu bungkusan
haturan juragan istri. Sanesna naon atuh eusina mah. Sale cau kasedep juragan pameget. Enjing bae nya abdi ngajurungan ka dieu teh. Kadenya lali nya aceuk. Jeung putra-putrana teh aduh meni kudu dipaksa deui marulihna ge jeung karesepen keneh deui manehna teh duh bingung kuring teh bingung. Rarempih duanana basa dipaksa mulih ku ibuna teh eta teh. Nya aya naon min juragan camat teh saur emak. Emak puguh cenah abdi teh disaur kudu kawadanaan mak. Nya aya naon atuh kira-kirana. Rupina mah pedah wartosna bade marasan Mang Dari. Tah geuning jig atuh kaditu nyai tambah kesel kaditu. Aduh nu mawi emak ieu teh aduh rada teu pati purun mak rek mios teh ceuk kuring. Kuring keur nutupkeun jandela mama geus rek angkat ka masjid si Minah keur ngampikeun hayam. Emak mangkon si bungsu ngagentenan si Minah kadenge aya nu pupuntenan. Barang diilikan geuning Ki Jaya Upas Kacamatan sugan teh rek we nganterkeun bengkusan nu tadi disaurkeun. Naha ari pokna teh kieu. Ih, abi teh ye dipiwarang ku juragan istri. Nya aya naon Mang Jaya? Eta nu mawi barang sumping ka bumi teh. Dang Iin meni jejeritan manehna teh. Saurna hayang palai galatik. Saur juragan istri teh pade ditambut heula we galatiknya nya hiji. Ayeuna cenah kedah kabantun. Aduh tepira atuh padahal mah galatik teh atuh. Tapi ieu tuh karasana teh kana ceuli meni asa aya gelap ngabaledag. Nya lamun teh mah Mang Jaya datangna teh rek menta barang nu sejen mah atuh anu leuwih mahal. Malah upama nginjem mesin bae mah anu jadi hurup kuring mah moal asa-asa deui ngajeleger teuing deui kadengena ge atuh. Jeung deui kumaha galatik teh tur galatik teh deuh kakayaan si Ujang ieu mah jimat hate kuring. Kakayaan anu nipang di kamemetna eta teh katingali rupina tuh kumama oge nya ngahuleng bingung kitu teh kumaha atunya kumaha. Anjeunna teh sepuh bapa kuring aki si Ujang ngabalieur deui basa ngadangu teh kapalai juragan camat. Nya tuh karunya deui karunya. Urang ka masjid yuk jeung eyang hayu saurna ka budak bari tatara jalan keukeuh hayang mawa manuk ku mama dicanda kelebet jeung kurung manukna. Teu nyana aya kajadian hiji budak umur 4 tahun, hiji indung, hiji nini, jeung hiji aki dina hiji tempat. Hiji waktu babarengan ngaluarkeun cimata nyengcerikan manuk galatik. Kuring teu wani ngomong
Mama sasauran ka budak. Kasep, dang ilin, nambut galatik hiji. Kagungan ai bae nya pisahkeun. Nya tuh hawatos ayeuna mah cenah bade dicandak. Aneh pada ngomong kitu padahal mah cing atuh budak ceurik ngagoak pek jejeritan malah nepi ka gegerelengan sagala dina palupuh. Pek manehna beneran ceurik sing tarik moal matak meureun nyeri teuing ceurikna teh. Hari ieu budak kalah melong olohok bangun heraneun mencerong ka akina saeutik-eutik ka tembong cimatana ngeyembeng celak nya celak kana pipina geus teu kuat meureun nenjona kuring dirontok pisan tapi ku si Ujang jimat hateteh miheulaan ngarontok ka akina. Nyusup kana pangkonan mama nyegruk jiga kolot teu jejeritan saperti pantesna budak cerikna ditahan bangun nyeri teuing ieuh nu matak parna pisan. Keun atuh meureun da kuring mah awewe atawa keun atuh ma oge ninina masing teu kuat oge ningalikeunana nepi ka nyegruk ceurik mata kaharti mernah jeung munasabah. Ieu mah mama ku anjeun arang langka kuring ningal mama cisocaan ngarangkul si Ujang bari nangis opatan hujan cimata yang cerikan manuk galatik siga dongeng ciptaan tapi nya kajadian nya ngalaman tapi kungsi ka sorang. Kadenge aya nu ngadehem di luar taksiran Upas Jaya keur geus keseleun nungguan. Sok atuh min, sok atuh euis, bikeun atuh hiji mah bikeun. Kade ulah poho bengkung anu bengkungnya pamatukna. Saur mama rada dareuda. Ieu leungeun katuhu kuring ngadeg-deg asup kana jero kurung geus apal saliwat oge mana nu bengkung pamatukna moal pahili benerna ulah kitu atuh si Ujang teh keun bae ku kuring dicokotna keun bae da moal pahili keun atuh mama ku abdi weh nyandakna da moal pahili ieuh atuh da apal kana pamatukna ge anu bengkung mah. Ieu mah budak teh make ngalieuk sagala mencerong leungeun kuring dina kurung geus kitu gabrug nyuuh deui ka akina siga nu teu ikhlas nalingakeun inditna hiji ingon-ingon nuku manehna dipika memet. Nurutan si Ujang manuk teh ku kuring digalemohan heula dicuman teu nenjo deui beungeut Upas Jaya basa kuring ngasongkeun manuk. Tadi niatan ngomong teh geus teu kitu bae kaluar ku maneh sorangan. Unjukeun nya ka juragan istri kuring teh erek indit isukan nya kana kareta api we nya tabuh 5
lamun rek nitip mah ayeuna we anterkeun ku Mang Jaya nya Mangnya. Teu diniatan ngomong kitu teh. Duka kumaha ujug ngong bae. Si Ujang kukuring di pangku diupah ape. Mama teu cios angkat ke masjid. Emak teu sasauran nanaon. Taksiran pohara nyerina budak teh. Da basa reup sare masih keneh kadenge euriheunana. Geus ngerikna basa memeh reup tibra kungsi si Ujang beunta deui luak liuk ka judi neangan kurung manuk. Buru-buru kukuring diasongkeun dipelong sakedeung kurungna teh. Bangun norek taliti dipariksa naha aya duanana ingon teh. Injem cenah mohon. Aduh iya maya. Ngan sakilat barang katenjo yen aya hiji manuk nu aya dina jero kurung. Si Ujang si jimat hate nyusup deui kana dada kuring reup bae sare. Terus basa digolerkeun kacaangan ku cahaya damar. Kaciri dina pipina ngarendeng cimata digalemoh kukuring. Budak mimiti tibra datang kabeak cimatana nu ngagarendang dina pipina. Dedengean teh Nyai rek indit isuk subuh teh. Sumuhun disaur ku kedah kawadanaan Mama. Kapan tadi cenah teu purun Nyai. Ulah asa-asa atuh. Sok urang hade indit-inditan teh. Bari hate teh henteu teteg mah. Hentana naon mak. Budak duaan mah bade dibantun we kukuring. Nya sugan we atuh moal nanaon budak teh moal. Jeung terus terang deui kuring teh sieun budak isuk udang isuk teh mak nanyakeun manuk nu matak we rek indit subuh kuring teh kapikir we geus dina kareta. Nya meureun bisa pohoeun we kana manuk teh budak teh eta teh. Jeung rada sanggup deui ngabebenjokeunna budak teh mak. Nya jig bae atuh Nyai rek kawadanaan mah jig bae. Kan Mama mah teu mupakat ari budak duanana mah rek dibawa. Nya anu gede mah jig bae kaditu bawa. Nu leutik mah atuh sina di dieu we. Da geus puguh nu gede mah geus teu nyusu ieu. Bisi kaanginan deui nu leutik mah. Yeuh jeung babakuna mah Mama teh keueung. Ngarah ulah leungiteun teuing atuh Nyai indit sararea mah Nyai geus we nu leutik we nya. Datang ka wadanaan isuk-isuk keneh pisan juragan wadana istri meni ngarontokan ka kuring malah juragan pameget ge nuker dangdos keneh norojol ngabageakeun. Bi Ulis asa geus lila pisan geuning tepanggih. Mejana nya aya di lembur kitu. Kumaha Mama damang? Saurna.
nya Nyai aya camat kitu di ditu teh Nyai. Sumuhun aya kamari. Kamari eta meureun Nyi Camat, mun teu salah mah nya da geus memeh saminggu kapan kumpulan kamari teh di nagri. Nah atuh kakarage kamari jolna we ka adi. Rupina mah cenah nuju repot. Waktosna mah teu acan lami nya seueur tamu deui manehna teh. Ah, dasar we eta mah, si gumelis bae eta mah. Geus biasa Nyai Camat eta mah adi. Unggal di amanatan teh tara ieu gancang manehna mah ditepikeun. Nya padahal naon atuh hesena teh nitah mah nitah. Nya nitah we ka upas. Ari kusorangan mah teu kaburu cenah. Teu kaburu alasanna mah aya wae nya. Sumuhun nya bojona Ki Camat eta mah. Kapan engkang oge uninga sanes pasakempalan di nagri teh abdi teh amanat jeung meuni omat-omatan pisan cenah ulah poho pangnepikeun ka adi ulis. Sangkan buru-buru ka dieu. Pedah we bejana aya di ditu cenah. Sasatna mah tatangga kapan jeung manehna teh. Teu aneh camat eta mah atuh Nyai. Teu aneh. Moal jauh ti salakina nya bojona oge sarua. Kitu be meureun bangsana mah Ki Camat teh atuh. Tapi manehna teh teu pati rancingeus puguh ge. Geus kitu we anjeunna teh lebet ka kamar eta teh. Ari ieu teh budak nomor sabaraha eta teh? Saur juragan istri. Nunjuk ka si Ujang. Nomor 2 teh. La ilaha illallah kutan. Sugan teh nu cikal ieu teh. Nah, asa geus gede pisan budak teh nya. Atuh, ieu mah nyaho keur dilahirkeunana eta teh. Dilahirkeun poe Ahad teh. Lain teh ya ieu teh adi. Sumuhun engkang, sumuhun. Nya da basa harita teh adi ngalahirkeun teh aceukna teh duh keur hudang ngajuru deui. Ku si engkos lainnya eta teh. Sumuhun leres eta teh Kang. Nya budak teh dicepeng we sirahna. Karunya teuing budak teh duh keur mah kasep deui. Ari nu cikal ka mana atuh Nyai? Sareng bapana eta mah nu cikal mah Akang sareng bapana. Aya nya. Ari nu bungsu kumaha eta teh? Aya nu bungsu mah sareng pun biangna. Kawitna mah nya cenah bade dibantun mun pun biang keueung cenah saurna teh nya keueung. Aduh, aya namanya dasar kitu keun bae atuh Nyai, keun bae. Nya bener kitu ulah ditinggalkeun kabeh. Nya sugan we atuh jeung mama mah kitu henteu keung teuing. Nya ka urang mana cenah bapana barudak ayeuna teh? Saurna deui ngomong ka nuju nu jadi adina. Duh ka atuh Kang kirang terang ayeuna mah kirang terang. Eta atuh da ulis mah ku teu sangka sakitu gegema ka budak teh make ikhlas pipisahan. Tapi keun we ketangkeun atuh adi. Da kapan yeuh adi mah sepuh araya keneh. Saderek rempeg geuning. Atuh adi sorangan ayeuna mah tukang usaha deui.
moal adi moal hese hirup teh moal kan bae najan geus teu boga salaki ge nya sugan we atuh. Alhamdulillah nadahibar paduana bae atuh akang. Ari bakuna pangna kuring ngahaja diamanatkeun supaya datang. Saurna ngan peda hayang pendak bungkul jeung palai ngadangukeun dongeng kuring pipisahan basa keur jadi camat bareto. Anjeunna deukeut pisan ka kuring juragan pamegetna nyaheun deui ka salaki kuring teh malah bejana pangna gancang naik pangkat nepi ka jadi juru tulis kabupaten meunang nguruskeun anjeunna. Aduh kitu cenah nya ayeuna mah jadi randa karunya mohon nyeuli Nyi Euis teh nya juru tulis. Mohon ya sok aya wae ieu mah mohon. Leuwihna ti eta saur juragan istri tambah kesel pangyieunkeun baju barudak sok ngareunah pisan saurna teh meunang kuring kaanggo meureun pisan. Sapopoe kuring ngadeluk ngaput budak ulin di buruan jeung putra-putrana juragan wadana resepeun pisan nyoo memobilan gede adang nu tunggangna si Ujang nu nyurungna sakali sewang adang nama si Ujang cacalakatakan nyurung meni ngadengkeh ngurilingan buruan asalna kuring teh ngaput bae yang hareupan jandela jadi awas keluar geus kitu pindah jadi nukangan kana jendela ngarah anu arulin teu katanjo ngarah awas keluar. Mun adang-adang geus carape si Ujang nyamperkeun ka kuring beungeutna beureum kesangna ngorolok bangun kacida capena pisan. Mun keur kitu panto kamar ku kuring ditutupkeun sinarekep budak disusutan kesangna ku sapu tangan kuring pek diciuman sina ngagelehe kana lahunan atos Ujang atos capek. Batuk atos Ujang capek sareng waktosna seep cenah nya. Waktosna kabujeng seep mohon. Insyaallah enjing atanapi pageto tiasa ditepang dangokeun deui. Mangking ceung haturkeun wabillahi taufik.